perjuangannya. Atau nyampai bro, kredit nyampai. Nggak ingat mesti. Uci. Ngalaman. Pahit itu menjelaman. Perjuangan. Jadi ya, lohumul alim masmu. Geng motor pernah 2018. Nyawa 2018. Gua nyuruh udah kayak begitu jajar itu tak. Kerja makan haji deh. Mantek ada orang misi gitu. Ini lali udah geng motor jalan-jalan. Tamatak dari perjuangannya pasti mengihani. Wasani satrul umrat, kaduan nutupan umrat. Wasalisu nomor katiluna itmamul wudu, nyampurnakeun wudu bi awqatis sholati dina pirang-pirang waktu sholat. Sampurnakeun wudu dina pirang-pirang waktu sholat. Warabiu nomor kaopatna itmamu sholati bi awqatiha, nyampurnakeun sholat dina waktuna sholat. Wal khamisu nomor kalimana al imanu iman biwa'dillahi ta'ala kalawan janji Allah pisakni rizki dina tingkah rizki. Subuh-subuh aku yakin karena rizki di Allah liqalihi ta'ala karena dawan Allah ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Wama min dapatin yang terpati-pati tina gegermetan peradaya di bumi illa alallahi, kecuali tetap ke Allah rizku hari rizki itu dapat. Wasadi sunhirna fana'atu fana'ah bi qasmillahi ta'ala kalawan bagian di Gusti Allah ta'ala liqaulihi karena dawuhan Allah ta'ala liqaulihi karena dawuhan Gusti Allah anjamah agung dan jamalhur nahnu qasamna. Nahnu ari abdi sadaya ta qasamna ngabagi abdi sadaya bainahum di antara jalma ma'isyatahum kana kahirupan itu jalma fil hayatid dunya dina kahirupan dunya. Wasabi'u jeung ari nomor katujuhna atawakkal tawakkal Allah taala ka Gusti Allah taala. Diqalihi taala wa tawakkal jeung kudu tawakkal anjeun alal hayy kanu hirup sahadat Allah. Allah dzat la yamutu an tumaut itu lati. Wasaminu nomor ke-8 asudu sabar ala amrillah taala kana perintah Allah taala wa qodaihi jeung qodona Allah. Diqalihi taala fasbir li hukmi rabbika. Fasbir maka kudu sabar anjeun li hukmi rabbika kana hukum pangeran anjeun. Wa tasmun ka salapana asyukur syukur ala nikmatillah taala kana nikmat Gusti Allah taala. Liqaulihi ta'ala karena dawan Allah ta'ala washkuru nikmatallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Washkuru jeung kudu syukur aranjeun kabeh nikmatallahi karena nikmat Gusti Allah in kuntum lamun aya aranjeun kabeh iyyahu ka Gusti Allah eta ta'buduna ibadah aranjeun kabeh. Wal ashiru nomor kasepuluhna al aqlu dahar minal halitina halal kadangnya kita dui pitan bihil ghafilin dina kitab tanbihul ghafilin. Nah iya unik nah kita baca tulah sahir tak itu setiap keterangan kalau no ayah dina kita baca tulah sahir ditulis kita referensi nah ya bukan di luhur ayah dina kitab sulukim ilang malikil muluk ayah kitab nah ya. Nubia, nanti mana nanti luhurkan nih? Tina wadukir ani Ibrahim yang kita tabihul kafili. Wasobru alal balai, wallahu alam bisawab. Alhamdulillah. Alhamdulillah.